Apaan? Woi, kemana-mana? Aing ke kawali, titah beli martabak ku pamajikan. Milu aing milu. Siapa segala pisan milu deui. Heeh, iya patu ya. Buru-buru bro, aing rusuh ya. Aduh, siapa? Aing rusuh pisan. Mat. Naon? Siapa ada aing rusuh teh? Bantuan ku aing. Heeh. Kala, kala. Sia-nya. Aduh, ya. Ah, naon bener tuh? Ese. Ah, sial mah. Kumaha tuh kumaha? Ye, bener kendi, bener kendi. Ih, sial mah. Bener kendi. Heeh. Hiling atuh ini ya. Kokoda sial mah. Engko minta dibantuan. Guru, Mad. Sok. Guru sok. Ye, can benang kene wae. Ese. Siapa kumaha tuh? Aduh, siapa? Guys, aing aya solusi. Kumaha? Kela heula ye, kela. Isuun turun. Aing aya solusi. Turun. Sok buruk. Deket man. Buru. No. Siapa? Eh, jadi mana? Benang mah. Cas. Jadi. Bisa murah. Ya. Besok. Ya kan. Set. Panggul. Ini pas. Aduh, celah. Buru. Aduh, sekali deh. Beli, naon maneh? Mang. Ieu nasuk teh dieu. Heueun kumaha ieu? Bantuan atuh. Minyak ieu. Sok. Kala anak kumaha ieu ka teuna ya? Heeh. Itunya. Ai. Iya, hadir-hadir ieu. Tak kenaan baru dah. Astaga, ieu rehe. Belul tebarlulnya maneh. Kieu tah. Tinggal di dieu ka dieu cokot. Astaga, kira-kira.